Anu mana acara anu salajengna nyaeta pembacaan kalam ilahi rabbi anu kadua. Anu insyaallah baris dikumandangkeun ku Syekhuna Al-Mukarram wal Mu'azzam anu ti Cibayawak. Waktu senang tempatnya kami nyanggakan. Marhaban ya Nabi, salam alaika. Marhaban ya Rasul, salam alaika. Thank you.
Thank you.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم.